Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'd. Ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah itaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa jajihi wa duriyati wa alil baitil kiram lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaykhanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى القبور جمع المسلمات ولا مؤمن من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا ولعمامنا وعماتنا ولإخوان وأخواتنا ومشايخنا وفقهائنا وعلمائنا وأساتذتنا لم نكن علينا سسنين. غفر الله ملفاتيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya jemaah sidina wa salamatina wa liqad hajatina wa suwati munina wa li sihati wa syifa maradona wa li sholli abdan banatina bi barakatil fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'budu illallah la ilaha
Allah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul ghufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim antal jawadul halim wa ansani ahmal muhim amin. Para ibu, para bapak, pangwasan sadayana langkung dipayun urang sami sasarengan urang mensyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang santenayeuna urang masih tiasa dikeresakeun ka Allah Subhanahu wa taala, tiasa kempariung di patempatan naraga urang ngalaksanakeun tiantawis nu janten kewajiban urang boktosna talabul ilmi. Anu mudah-mudahan terungan urang pasayana disareng nusurna rahmat ridha magfirah Allah urang kal sadaya Allah ka urang sadayana. Salat mi wassalam mudah-mudahan teras semara salina diculimpakeun ka panonton urang sadayana bogosna hibana wa nabiyana Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinar kula buat gina para sahabatna tabiin tabiatna oge umatna sadayana teras semara semata kanjeuna kalbat urang mudah-mudahan akan umatku matana. Bersadanya sakum biasa sate acan urang ngalajengkan panderesan urang samsami urang sarangan ngadua ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan narupin wajanten pamaksadan urang sadayana bahwa pamaksadan duniawiyah, pamaksadan urawiyah, pamaksadan pribadi, pamaskula wargi, para putra sareng pamaksadan kamasyarakatan mudah-mudahan paling gampilan kalancar Allah Subhanahu wa taala kanggo pijalanun pisyarkeun ka mudah-mudahan maksad urang sadayana enggal deukeun ka Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina domantena. Waru-waru urang anu karasa masih musibah cocok itu damang kula subhanahu wa taala sayana sawet damangna lare panyawatna di mana ajana bos sepuhna bo anomna istri bapa magatna cakat natabihna mudah-mudahan nasibat damangna aranjeuna pasian kasabaran pasian katawakalan kula subhanahu wa taala kan mudah-mudahan enggal disehatkeun deui sakuma biasa bihari kula subhanahu wa taala kan mudah-mudahan panyawatna janten kiparat kanggo kalepatan aranjeuna urang anu waktosna alhamdulillah pasian kasehatan kula subhanahu wa taala mudah-mudahan tos meras pasian kasehatan kalayan ayeuna pangraksa Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang tiasa ngagunakeun ya kasehatan dianggo dina kataatan Allah Subhanahu wa taala. Para putra putri putu urang anu jeung ngalaksan kabelami di matolabna bon di sakolah di pasantren mestali nu kuliah mudah-mudahan sabetolabna paparin kagampilan paparin kalancaran paparin kacerdasan kasehatan kula subhanahu wa taala paparin ilmu anu seueur kalayan anu manfaat maslahat munairatna manfaat ka diri pribadi manfaat ka kulawargi ka tatanggi sinareng manfaat ka kaum muslimat sadayana mudah-mudahan ilmu najanten bekal ka aranjeuna tiasa najanten jami solih-solihah bekal ka tiasa nangareh kabagjaan dunya sareng akhiratna.
aturangkeun sami para ibu para bapa sami urang ngeureuh tabe lemi beunah sapasihan mingguanan mudah-mudahan sabatolobna parin kagampilan urang parin ilmu anu mampu subhanahu wa taala ge mudah-mudahan tamina ilmu urang sing ngajantenkeun tamina ngangkat dina kaimanan ge kayakinan urang kalau subhanahu wa taala sing ngajantenkeun ningkat dina kataatan urang kalau subhanahu wa taala urang sang paroh semsamnya jumalak sang sabitiar bahwa pribadi urang para putra urang mantu urang di mana kasabna kamna kasabna anu halom subhanahu wa taala bahwa anu buruh anu dagang anu tani anu padamal anu di lembur di panyaban mudah-mudahan sebat kasabna pari kegampilan paparin kelancaran kesehatan subhanahu wa taala paparin milik rezeki anu seueur gadina halal lan oge kana kabarokahan aturang sing tiasa ngalaksana kurana nasurepkeun eta rezeki din anggo dina ibadah kula subhanahu wa taala wargi urang ibu muslimah anu kakandung anu ngarandung sayeuna di mana ayana sanung ngandungna anu cek tebihna husna tantawisna aya dewati dayati ibu ela nur Yuli ibu silami oge sanesna mudah-mudahan sebat ngandungna dina pangrasa subhanahu wa taala diraksa jaga anu ngandung sini kandungna dipasian kasehatan subhanahu wa taala disehatkeun inung anu ngandung sini kandungna hendak tos ngahirkeun mudah-mudahan pan gagampilan taparin kalancaran sinareng kasalametan salamat ibuna salamat murang kalihna mudah-mudahan murakeun jantan jami sholih subhanahu wa taala anu tiasa bedakwa subhanahu wa taala tiasa kumawulakan ibu ramana jantan jami mangpaat kaum muslim muslimat sadayana atuh terakhir kanggo nepas muka rahmatullah bono jantan ibu urang sadayana sepuh-sepuh urang wali urang tatangi urang guru urang sinang kaum muslim muslimat husna warga urang ngenggalkan muka rahmatullah nyata nesiti mudah-mudahan anjana muka rahmatullah kasana kiman islamna di alam barajahna dicang padangkan oke okay, rahmat ridho magfirah Allah subhanahu wa ta'ala ala hadimiyat walikul surah al-fatihah a'udhu billahi minash shaytanir rajim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbifrah mudah-mudahan narofi doa urang sana dijabah ku subhanahu wa ta'ala warga sadaya urang sami-sami ngalajengkeun pangdarasan urmasih dina urang mapayan dina parekawis nyaeta rukun salat kana salajengna nomor ka 11 bismillahirrahmanirrahim alahadi asaro ari anu ka 11na Al-Hadi Asaron Maka sebelasna Al-Julusu Eta Calik Al-Julusu Eta Calik Baina Sajdataini Baina Sajdataini Antara dua kali sujud Antara dua sujud gitu. Asani asaro nomor ke-12 Asani asaro nomor ke-12 na At-tumaninatu etatumanina At-tumanatu etatumanina Fihi dina itu diuk Itu julus Asalis asaro nomor katilo belasna Asal asaro katilo belasna
Al-julusu eta calik. Al-julusu eta calik. Litasahudil akhiri. Litasahudil akhiri kanggo ngalaksanakeun tasahud akhir. Litasahudil akhiri kanggo ngalaksanakeun tasahud akhir. Wa masarang perkara ba'dahu sabada itu tasawud akhir. Wa masarang perkara ba'dahu sabadana tasawud akhir. Ar-Rabi'a Asyara nomor 14 atas sahudul akhiri eta maos tasawud akhir. Atas sahudul akhiri eta maos tasawud akhir. Yaqulu maka ngucap si jalma Yaqulu maka ngucap si jalma attahiyatul mubarokat attahiyatu ari penghormatan eka hormatan al mubarokatu ari pirang-pirang keberkahan as-salawatu ari pirang-pirang salawat rahmat at-tayyibatu ari pirang-pirang kasayan lillahi eta tetep ka Allah assalamu ari kasalamatan Assalamualaikum kasalamatan alaika eta tetep ka anjeun ayuhan nabiyyu wahai nabi ayuhan nabiyyu hai nabi wa rahmatullahi sareng rahmat Allah wa rahmatullahi sareng rahmat Allah wa barakatuhu sareng keberkahan Allah. Assalamu arika salamatan alaina eta ka kami alaina ka kami wa ala ibadillahi sareng ka hamba-hamba Allah as-salihina anu saroleh asyhadu nyaksian kuring an sanegastan nakalakuan la ilaha tadi pangeran wajib ibadahan illallah an Allah wa asyhadu sareng nyaksian kuring anna muhammadan sa'nyana nabi muhammad rasulullah eta utusan Allah Al-Khamisu Asyara nomor 15 as-salatu eta masolawat ala nabi ka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa qalluha ari pangsalitna itu shalawat wa qalluha ari pangsalitna shalawat Allahumma shalli ala Muhammadin eta lapad Allahumma sholli ala Muhammadin asadi sasaro nomor 17 ke 16
assalamu eta maos salam. Wa qalluhu ari pangsalitna itu salam. Assalamualaikum eta lapad assalamualaikum. As-sabi'asara nomor ke-17 at-tartibu eta tartib. Pa'in ta'ammada maka lamun ngahaja si jalma. Pa'in ta'ammada maka lamun ngahaja si jalma tarkahu kana ngantunkeun tartib. Tarkahu kana nantunkeun tartib. Ka'an sajada saperti yen sujud si jalma. Ka'an sajada saperti yen sujud si jalma. Qabla ruku'ihi sateuacan ruku'na si jalma. Qabla ruku'ihi sateuacan ruku'na si jalma. Batolat, batal itu sholat. Batolat, batal itu wain saha maka lamun poho si jalma. Lain salamun poho si jalma. Palyid maka balik deui si jalma. Palyid maka balik deui itu jalma anu salat ya. Ilaihi kana itu ayeuna rukun. Kana rukun anu dikantunkeun teh. Ilaika itu rukun katana. Illa ayakuna kecuali yang bukti itu si jalma teh pimislihi eta dinas samisilna itu rukun dikantunkeun. Pimislihi eta dinas samisilna itu rukun anu dikantunkeun. Awabada wa tasabadana itu rukun. Rukun dikantunkeun. Patatum maka kudu nyampurnakeun anjeun. Nyampurnakeun jalma bihi kana itu rukun. Rokatau kana rokatna itu si jalma. Walago sareng nganggur atau sia-sia nganggur ini. Walago sareng nganggur atau sia-sia naon ma perkara saha anu poho saha poho si jalma bihi karena itu perkara. Bismillahirrahmanirrahim. Salajana masih dina payan rukun salat. Al-Hadi Asaro ari nomor ka-11na tina rukun salat. Al-Julusu eta calik baina sajdataini antara dua sujud. Rukun salat anu nomor ka-11 nyaeta diuk gitu. Diuk antara dua sujud maksudnya. Diuk antara dua sujud. Sujud kahiji teras urang cengkat teras calik gitu. Nah. Sanaos dina salat sunat. Di bade salat fardu salat sunat kedah aya nyaeta diuk antara dua sujud gitu. Eta teh janten rukun.
Oge dina calikna teh disaratkeun tekenying lami teuing. Tekenying lami teuing. Eng lami teuing naon teh diukna teh margi eta ayeuna sapertos itidal entunya naon sakedap kitu. Itidal mah panon nangtung cengkat tina ruku tah persip margi eta ayeuna diuk antara dua sujud sinareng itidal teh mangrupikeun ayeuna naon pamisah itunya pamisah di ulah lami teuing itu kabekten rukun anu paronok rukun anu sakedap dilaksanakeunana sehingga upami teh majami naon ngahaja ngalamikeun rukun anu naon kedah pondok kedah sakedap ngajadi lilakeun bisa janten batal salatna bisa janten batal upami ayeuna rukun anu kedah dilaksanakeun teh sakedap tapi kalakah dilaksanakeun ayeuna naon lami naonna teh ayeuna ngalaksanakeun teh gitu bisa janten batal upami ngahaja gitu ponok ge eta teh rukun anu ge lamun ngalilakeun jalmi kana eta naon boh intidal boh anasu naon diuk teh masa ukuran nah lamnya teh kuma saukuran maos Fatihah lami pan pare naon itidal mangnya sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu mil usamawati wa mil ul ardi wa mil umasita min sayyim ba'du musakitu naon agen awasan anu kedah dangsan agen berita naon sanaos teh saya tagen asal naon urang tumaninah wen cicing gitu ya atuna naon dina ayeuna diuk antara anu naon sujud dua Robi gifirli warahamni warajukni warapani warajukni wahdini wa'afini wa'fuani sakitu ayeuna upami naon saukuran maos Fatihah eta kalebetkeun panjang eta teh kubatan panjang tos tekeng seur naon anu diaoskeun dina itidal mah tekeng naon seur naoskeun nasuhan dina calik antos judua margi eta teh rukun anu paronok rukun anu kedah dilaksanakeun sakedap oge dina naon teh nalika urang bade calikna teh tunya nalika urang bade calik dina eta diuk sujud teh ya sengkatina sujud ya. Kedanga maksud aina naon tekening kedanga maksud nyanga maksad kedah bade naon bade calik wen bade cengkat itu ulah aina urang pedah reuas sehingga naon aina naon langsung cengkat ningkatkeun mastaka tina sujud langsung we non calik tah tamah pan dikeran nganiatan ngamaksad bade degen nomor ka-12 nanya eta tumaninah itu tumaninah dina eta calik jadi calikna gen kedah tumaninah ieu kedah anggota badan urang teh tekening anu gerak tumanina dina eta diuk gitu. Ari pangsaitna saukuran awaskeun subhanallah minimalna gitu. Minimalna ayeuna ukuran awaskeun subhanallah. Ari akmalna nyaeta pangsampurnana dina eta ayeuna non tumaninah tea itu dina calik antara dua suteh urang ngadatangkeun kana perkara antos kawirid itu antos biasa itu
di Kanjeng Rasul nyata tina ucapan robbi firli warhamni wasburni warfa'ni warjukni wahdini wa'afini wa'fu anni taeta eta teh antos kawirid nyata ti Kanjeng Rasul antos naon ayeuna sumping di Kanjeng Rasul bade naon ogen urang non babacaan salah cicing wae teh cicing non teh anggota tubuh urang teh musik atau cekap itu badena urang awasan eta teunya bari teh kenying naon teh kenying aya nu moyeg non teh anggota teh jadi di sagere eta urang jungoskeun ayeuna eta doa teh ula aya angga hota badan anu moyeg anu usak-usik gitu mah pantumannya teh kumanina teh jadi nomor ka 211 diuk diuk dina antar dua sujud kadua teras ka 12 tumanina itu oge dina diukna teh kedah sakedap sakedap margi ayeuna tidak sarang calik antarusana maksudkan rukun anu pondok kalau rukun anu pendek gitu. Sehingga kalau paminawan jalmi ngahaja non manjangkeun atau ngalamikeun itu ngalamikeun dina ayeuna etang tidak sarang sujud diuk antar dua sujud maka bisa janten batal suatna kecuali na suat subuh bahkan ayeunaon aya kunutnya itidal geus naon karena kunut panglami eta mah. Asalisu asaro nomor ka 13 nama aljulusu eta calik litasahudil akhiri kanggo ngalaksanakeun tasawud akhir wa masarang perkara badahu sabada tasawud akhir nomor ka 13 nama nyaeta diuk gitu. Diuk kanggo ngalaksanakeun tasawud akhir gitu. Sarang kanggo ngalaksanakeun ayeuna sabada tasawud akhir gitu. Salik non ayeuna kanggo ngalaksanakeun tasawud akhir eta tete janten rukun rukun mati rakaat nu terakhir pan urang non calik kanggo ngalaksanakeun tasawud akhir oge ngalaksanakeun perkara atau rukun anu sabadana tasawud akhir disebatkeun tasawud teh margi aya non ayeuna kalimah dua kalimah syahadat di eta disebatkeun non tasawud margi aya dua kalimah syahadat dina eta awasan tasawud akhir teh nu janten rukun ayo mah bada utanya eta kau ngalaksanakeun salawat sareng salam margi non ayeuna ngaos salawat ka Kanjeng Nabi ngaos nawan salam eta teh pan dilaksanakeun anu jadi nyaeta na tasawud akhir ngaos salawat dina Kanjeng Nabi rukun dina tasawud akhir rukun jadi mau salawat ka Kanjeng Rasul eta teh rukun dina ayeuna urang tasawud akhir oge kedah non diuk deui nomor ka-14 tasawud akhirna memang nawanana calikna nya calikna teras ka-17 ayeuna tasawud akhirna jadi aya dua sebaron dua rukun kahijin diukna teh rukun nya oge tasawud akhirna eta naon janten rukun tasawud akhir oge nya mana tasawud akhir teh nyaeta attahiyatul mubarokatus shalawatu thayyibatul lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh
Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ta eta naon teh awasan tasawud akhir disebat terakhir margi aya kalimat syahadat ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah disebat naon tasawud kalimat tasawud margi aya dua syahadat eta teh naon kan naon terjadi di mana nalika kan Rasul miraj teh nyaeta nuju ayeuna munajat temennya untuk ngobrol sareng dat Allah Subhanahu wa taala dengan Rasul at-tahiyatu ari sana panghormatan al-mubarakatu ari sana naon kaberkahan as-salatu ari sana pirang-pirang rahmat at-thayyibatu ari naon ayeuna kasayan-kasayan lillahi eta tetep ka Allah. Ikan Rasul teh munajat ari sananon ayeuna rahmatna penghormatan kabarokahan sok rahmat tas ayeuna kasucian eta teh milik Allah sadayana. Adi manusia mah teu hoyong teh ayeuna gaduh penghormatan teu gaduh kabarokahan teu gaduh rahmat kasucian data lillah milik Allah itu hingga sur Allah assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh sur Allah ari kasalametan ai salam eta ka anjeun hei nabi sareng rahmat Allah sareng kaberkahan ku Allah di assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh ari kasalametan eta ka anjeun hei nabi sareng ayeuna rahmat Allah sareng kaberkahan Allah assalam sareng malaikat teh assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin ari ayeuna kasalametan eta ka kami sareng ka hamba-hamba Allah nu saroleh Kanjeng Rasul naon dipasian penghormatan ku Allah dipasian kasalametan rahmat Allah kaberkahan oge ayeuna sorana para malaikat kasalametan oge nya tapi keun kami oge pikeun hamba-hamba Allah nu saroleh asalkeun urang jadi hamba Allah anu saleh maka insyaallah bakal kenying kasalametan bakal kenying rahmat sareng barokah ti Allah asalkeun urang ayeuna janten hamba-hamba Allah anu saroleh nyaeta urang mutaba'ah urang ayeuna nuturkeun ka Kanjeng Rasul. Eta-eta nomor ke-14 Al-Khamisu Asyara ayo nomor ke-15 As-Sholatu Eta Mosholawat Alan Nabi Kakangjeng Nabi nomor ke-15 Eta Mosholawat Kakangjeng Nabi Dina Tasahud Akhir Dina Tasahud Akhir kuma akalna aina minimalna mau shalawate Allahumma sholli ala Muhammadin tetanon minimalna aya dina tasud awal kumaha eta mah sunat watusannu sholatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam pitasudil awal jadi dina ngos dina non mah tasud awal mah sunat mah tapi nu janten rukun maos shalawate dina tasahud akhir hingga lamun jalmi teu ngalaksanakeun maos shalawat dina ayeuna tasahud akhir eta teh batal minimalna kitu nyaeta akalna mah Allahumma sholli ala Muhammad urang mah kan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin
wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barok ta'ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Urang mah kitu eta naon eta shalawat eta teh shalat Ibrahimiyah urang kitu. Nah, sekian kan? Allahumma salli ala Muhammadin. Tos, kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eta tetos jantung. Nah? Ini antaranya. Itu assalamualaikum ala Muhammadin. Assalamualaikum kakatuhu. Assalamualaikum kakencap. Tos jantan, jantan. Margi minimal. Nah, gitu masalawatnya akolna. Akolna. Urang kan sakola salat nu eta nu akmal naon anu salat Ibrahimiyah teh ya anu aya kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim bil alamin innaka Hamidum Majid. Urang eta urang mah eta eta nu akmalna eta salawat salat asama salawat ngan minimal kitu Allahumma sholli ala Muhammadin eta minimal salawat 8 anu wajibna 8 wajibna tu minimal teh anu wajib eta ta tadna dina dina ayeuna tasawud akhir dilaksanakeun salawat eta teh asal aminillah lan kuma tahun awal tanya dan tiasa dikawan digantos orang tamal kuna sujud sujud sahwi itu nya panke ayan sabab sujud sahwi jadi digantos ditamal ku ngak sesudah enak sujud sahwi pertama Allah masalah Allah Muhammadin saperdana dina naon mah tu pamah anu abdol mah ngadatangkeun si jalma bisiadati jadi ngadatangkeun kalapad sayidina jadi memang nu ponok nama Allahumma shalli ala Muhammadin ngan utami nama ngadatangkeun kalapad sayidina Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin taeta di nu abdol nama itu sanosnaon ayeuna bade nu ponok eta nya nu minimalna tapi abdolna ngadatangkeun kepada sayidina Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin gitu. Nyarios Muhammad Al-Qurdi nakilti non Ibnu Qasim lamun jalma anu apas wa man azaja anita sahudi wa sholati sing sajamaan apas tina maustas sahud sarang maustalawat maka taro jama wujuban upami ayah jami te apas temampu apas tanya tetiasa tina non maustas sahud tina maustalawat atau bisa maustas menggambaran non jaminan berenbenon enggak kelebat Islam nah akhirnya makin non mu'alab jajan non uning akan non ena rarakat non ena baca usan-usan sholat cantiasa maca tasawud cantiasa maca ena sholawat maka tarot jama wujuban sok yang terjemahkan kalawan wajib tadi terjemahkan nyata ku terjemahanan ari pirang-pirang kahormatan ari pirang-pirang anu kaberkahan sareng pirang-pirang anu shalawat rahmat sareng ka sucian eta teh milik Allah kasalametan ka anjeun hai nabi sareng rahmat Allah sareng kaberkahan Allah kasalametan pikeun kami sareng ka hamba Allah anu saroleh nyaksian kami sana kalakuan kuring kalakuan teh pangeran kecuali Allah sareng nyaksian kami
ya Nabi Muhammad eta utusan Allah. Jadi dia naon? Mohon diterjemahkeun ku basa naon we? Nya basa naon eta jamino anu naon anu mampuhna. Aku basa naon naon ayeuna Indonesia kitu nya. Nya, Inggris nya da orang naon? Orang luar bule anu naon teh anyar isama teh nya can bisa tasawun ku basa Inggris we naon di tarojama diterjemahkeun wujuban di saur ana Muhammad Al-Qurdi Nukyati Ibnu Qasim jaminu apas nya tasawun sareng shalawat maka terjemahkeun kalawan wajib di ku basa naon ajam basa ajam eta sareng basa Arab. Paina jajan tarajum lamun teh apa sing terjemah nya can apa terjemahna ogen nya can apa terjemahna ogen ataya teh terjemahna teh naon hartina teh mubarokat naon hartina teh naon hartina eta aya al mutaibatu as-salawatu naon hartosna apa terjemahna ogen kumaha lamun can tiasa aya kana terjemahna lam jalajamhu alityan bidikrin badalhu temisti pikata jalama teh ngadatangkeun dikir gagantos eta tasahud di tekedah naon tekedah aena ngadatangkeun dikir gagantos tasahud itu tekedah tos we naon arepeh we naon aena arepeh upami naon upami jalami ayeuna te apa tetiasa mau tasahudnya tetiasa mau salawat dan tiasa diterjemahkan dacan apal di hartos nagenetan maka tokwenon tekeni ngadatangkan karena dikir gegentos eta tasahud sarang salawat itu merepeh wen itu bentar panis naon mana patiah kan payun jami teu naon teu tiasa maos Fatihah naon gatangkeun naon ayeuna 7 ayat itunya tina Al-Qur'an 7 ayat tina Al-Qur'an teu naon nya teu tiasa can apal Fatihah sok ngadatangkeun gentosan 7 ayat tina Al-Qur'an can apal on apal Al-Qur'an agennya can can apal can anu apal rajat moronan sok ta eta neme di naon ngadatangkeun 7 dikir kitu dina naon mah Fatihah mah menjami tacan mampu dan bisa maca Fatihah sumpingkeun gentosna 7 ayat tina Al-Qur'an ayeuna can apal Qur'an mah anu apal maka sok ngadatangkeun ayeuna 7 dikiran tea kitu. Nya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil adzim kok asa tujuan mangga oh satu pentingnya salat nyarios Ibnu Hajar Madinah tupah disarta minaj waya tarajam ajiz aninut ki bil arabiyah adu al masur narajemakeun eta al ajiz jamanu apastea aninut ki tina ngucapkeun bil arabiyah aina non ku basa arab adu akana doa al masur anu tos masur anu ti kanjeng rasul saur anan ayeuna Ibnu Hajar nakep tu pahma eta narajemahkeun jalma anu naon anu apastea anu teu acan tiasa tina ngucapkeun ayeuna naon ayeuna basa Arab kana doa anu naon masur ti Kanjeng Rasul salam dina tempatna eta di paminaon nya tadi mas kenal waktu senang teh diuk antara dua sujud teh gitu kan tiacan bisa ku bahasa Arab sok wen terjemahkeun gitu nya pan tadi robi firli kan warhamni teras aina warbani itu wasborni
warajukni wahdini wa'afini wa'fu'ani tahti acan apal basara. Pada doa nu masuk ti kanjeng Rasul nalika urang diuk antara dua sujud, maka sok tiasa diterjemahkan pikeun jalmi anu mapes tina ngucapkeun ku bahasa Arab gitu. Itu asa disuasaro assalamu eta mawasalam nomor kat 16 mah nyata maos salam itu maos salam anu ka mana al awal maos salam nu ka hiji nu janten rukun teh maca salam nu ka hiji nu ka paling katuhu nya eta jan rukun teh itu ai nu ka kenca eta mah sunnet masa salam kaki wa masunat sana seorang assalamualaikum katuhungkul teka kencam teka mas salam kanon dan mal menang non ganjaran sunat jadi al awal jadi nu jantan rukun ternyata maca salam anu kahiji anu kapali katuhu kuma orang rek teang kaki wa heula maca salam teh tiasa tiasa ngan si dada ulah ngagiwar ti kiblat marginon teu acan kalebetkeun jaminan ayeuna urang kaluar tina salat danon teh eta mah kakiwa mah naon sunat teh ya ieu pami urang teh kakiwa heula mah salam mah nya tiasa ngan makruh eta nya ngan kedah tiasa ngajaga naon dada ulah wakanon ayeuna giwar ki kiblat margida masih kene dihukum urang teh naon hukuman salat urang teh dacan naon pami naon kakiwa heula mah di al awal labdu assalamualaikum tuh lapadna teh nyaeta assalamualaikum itu di kunaon bi ta'rif di maripatkeun assalamualaikum ya kanunan ogen sami nu kiwa ogen di assalamualaikum kurang assalamualaikum deui upamina saat berjam saat ngalirat suat naon berjamaah assalamualaikum urang nyalira assalamualaikum anu urang sing berjamaah assalamualaikum gitu nya anu naon di gedengna sami assalamualaikum ulah naon eta mah salam nu kedah teu kedah dijawab eta pangurang teh saat teh ngareneng teh nya cek nu gede urang assalamualaikum ulah waalaikumsalam eta teu wajib dijawab eta sareng eta mah ulah di urang masalam deui assalamualaikum deui ka mana kana itu eta mah salam teu wajib dijawab ulah dijawab assalamualaikum imam masa assalamualaikum cuma teh makmum waalaikumsalam imam teh salam teu wajib dijawab mana salam teh wajib dijawab nya seurang kieu ana naon assalam wajib dijawab aya salam naon teu wajib dijawab nyaeta ka urang nuju netepan aya naon urang tekeningan tosan jawaban salam ayo temenang ngadagoan hayang dijawab mana nalika urang ana ziarah kubur assalamualaikum ya kubur ulang ngadagoan jawabanana wah teu ngajawab ieu teh kumaha mun aya nu ngajawab waalaikumsalam urang teh naon eta naon geundang ngawal ngan teh ka kuping ku urang jadi naon ulang ngantosan eta jawabanana itu hay kitu mah urang nuju naon kieu diasa mina urang nuju urang papareup assalamualaikum eta sok wajib dijawab urang ngantosan jawabanna neka salat eta mah teu wajib dijawab oke okay. Aya teu naon teu kenging ngantosan waleran neka urang lebet ka makbaroh urang pan assalamualaikum ya ahlal kubur ulah can ngajawab ieu teh ulah ngantosan jawabanna eta mah da ngup ka kupingeun nya ka kuna ke-17 nyata tartib latihan non nyata orang ngalaksanakan rukun anu kedah non tipayun ya mengkerken anu kedah tipengker anu kedah non tipayun dipayunken kedah non dipengker dipengkerken eta tartib Fatihah heula kan teras non ayeuna ruku teras i'tidal teras non ayeuna non sujud eta tartib gitu ula non aina naon ruku heula teras naon aina Fatihah tah tetar tim adi kumaha urutanna tadi
Tiga degen pain tamada tarkahu kan sajada qabla rukuhi batalat lamun jami ngahaja ngantunkeun tartib saparatos sujud satacan ruku tos patiate urang naon langsung sujud tos patiate nya sujud heula geus sujud naon mae aya ruku nah ruku eta teu tartib kan kana naon Fatihah teras naon ruku teras sujud eta tartibna kitu kan ieu mah tos patiate kana sujud tah tos sujud mae ruku eta teu tartib upami ngahaja kitu eta teh batal salatna. Di upami jami ngahaja pas kia ayeuna naon dina tadi tasahud salawat heula tasahud eta batal lamun ngahaja margi naon tartibna teh tasahud heula teras naon salawat di lamun ngahaja urang teh salawat heula teras tasahud janten batal upami ngahaja margi tartibna tasahud heula nembe salawat kitu lamun wa in saha malamun hilap maka eta mah wangsul deui palawit ilaihi eta balik di kanu ayeuna kanu rukun nu hilap teh urang teh naon hilap ngadon sujud can ruku balik di kana ruku kitu wida kana ruku upami naon urang hilap nya tos patia teh langsungna ayeuna sujud ngan tengah-tengah sares ngahaja ieu mah hilap tah eta mah langsung cengkat wenengal naon ruku upami gambaran ayeuna hilap illa ayakuna pimisli kecuali eta jami teh aya dina misilna eta naon ayeuna rukun kieu pangin naon ayeuna jami teh tadi hilap naon heula ayeuna sujud heula dasnan ayeuna teu ruku ingatna teh dina naon dina rokat kadua nya ke tadi teh kuring teh naon rokat kahiji teh naon urang teh sujud heula teu naon teu ruku heula sujud heula mah ruku teh tah bae eta geus naon geus dina misilna naon geus nami atawa dina ke dina ruku ingatannya dina ruku rokat kadua eta teh jadi pamin dina misilna rukun ikantunkeun pamin jami teh naon ayeuna sujud heula itu satya candruku kitu bari naon hilap emut-emut teh dina ruku rokat kadua tah bae teh nah geus dina misilna dina misilna rukun dikantunkeun anu na hilap teh anu geus dikantunkeun anu hilap teh ta eta mah maka eta si jalma teh nyampurna keun kana rokaatna sampurnakeun rokaat eta teh ngan rokaat nu hilap mah eta mah lago nganggur ulah diitung eta mah kitu taman disaro sok sampurnakeun rokaat eta mah ngan engke walago masaha jadi nganggur anu hilap teh jadi sia-sia lan ila ayakuna kaseka kabuktosan asa saya nu hilap teh ya lam yata dekun teu naon ayeuna emut kana eta naon kana hilap teh kecuali sabada tandang narukun sami sinate anu kantuan narukat nunan anu sejen itu ya. Atau sabadana atau satosna maka nyampurnakeun eta jami kana naon kana anu kana rukun anu nuju dilaksanakeun sok nyampurnakeun rokaatna itu sampurna walago masaha oge naon nganggur perkanu hilap teh disayan nganggur tesna teu naon teu dietang nganggur ah maksud tos yang luar dietang tuh mena ena hilap karena rukun pan ke dina naon bab naon sujud sawi pan ayeuna rukun eta pan rukun anu kedah naon mah nya di sujud mah kan naon sunat naon abad kan rukun abad atawa naon ngantunkeun sebagian di masa teh nya nganggur lah nganggur anu naon hilap teh
Gini teh sebat, gini teh sebat ke naonnya itu. Dan jantan kada naon kada urang matara naon nya insyaallah moal naon moal ngahaja naon nya moal ngahaja urang aya sugan rukuh naon aya sujud deula tah samena rukuh teh moal urang insyaallah itu insyaallah kada naon urang kada insyaallah tartib lah tartib nyata ngalaksanakeun anu memang rukun naon dilaksanakeun tartib de kecuali naon kecuali di pandina naon nya dina naon mah dina non takbiratul ihram ngadeg terus non nangtung teh tama henteu tartib dina salat barang gitu kan barang eta mah ngelaksanakan teh sugan kieu ngadeg heula nya nyas non ayeuna takbiratul ihram tapam pantas non niat teh tau kan naon barang kan sarang sadayana inaon takbiratul ihram niat oge naon nangtung nang nesuganna takbir heula tos nangtung tos naon niat teh kitu kan kaiji niat memang susuna mah hiji niat kadua takbiratul ihram katilu naon nangtung teh sugana teh takbir heula eta niat heula geus niat takbir tos takbir roho naon aya nangadeg teh kitu tapi eta mah barang sadaya dilaksanakeun itu sarang ini. Keur kuna sanes mah kedah taratib gamun hajat teh atos naon ayeuna mun ngahaja ngantun katib eta teh batal. Teh eta rukun salat nyaeta tamat alhamdulillah nyaeta wangsulan deui nomor ka 11 diuk antara 2 sujud ka 12 tumaninah 13 nyaeta diuk pikeun tasodahir 14 ngos tasodahir anu tadi teh ke-15 mau sholawat, ke-16 nyata mau salam, ke-17 nyata tartib, eta rukun sanu kedah kurang dilaksanakeun nalika urang sholat, rek sholat fardu, rek sholat sunat, itu. Tah mudah-mudahan lah ieu mah naon, da urang parantos da kampung rena antos naonnya, tos di tos terang di rukun sanu. Mudah-mudahan mampat urang sadayana hapunten tina kalepan himkuring, kana patosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahu Akbar. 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 Allahu Ak